Siap? Oke, siap. Ya. Maksudnya suaranya ya. Tes, siap. Suara, tes. Siap. Suara. Oke, siap. Oh, itu lambat ya. Maksudnya suaranya ya. Tes, siap. Suara, tes. Udah ada yang masuk? Satu menit lagi, tunggu aja. Oke, siap. Maksudnya suaranya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi bi'adadi kulli da'in wa dawain. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mana pada kesempatan ini alhamdulillah saya atas nama pribadi bisa melaksanakan belajar tentunya dalam pengajian Kitab Duratun Nasihin yang selama ini menjadi salah satu pelajaran di Pondok Pesantren Pagelaran 3, yaitu tepatnya untuk kelas 5 dan 6. Shalawat dan salam mari kita curah limpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW, para sahabatnya, tabi'in tabi'atnya, kepada seluruh umatnya yang taat kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya sehingga nanti kelak kita mendapatkan syafaat uzma di yaumil jaza. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ihsanul fillah, santriwan dan santriwati Pondok Pesantren Pagelaran 3, sebelum saya melanjutkan kajian kitab ini, pertama mari kita sama-sama selalu ada di rumah, tidak berkeliuran kemana-mana, mengikuti himbauan pemerintah dalam suasana negara kita yang penuh dengan cobaan ini. Jangan sampai kita berkeliuran keluar rumah tanpa ada hal-hal yang penting.
Kalau kita keluar itu artinya berarti kita sama saja kita menuju pada kemadaratan, kemapasadatan, ujung-ujungnya kesananya pada pembunuhan naudzubillah min dzalik. Sangat disarankan, sangat diharuskan semua santri dan santriwati selama diliburkan sekolah, selama dipulangkan dari pondok, harap untuk selalu ada di rumah. Makanya banyak hashtag di rumah lebih baik, wajib di rumah dan sebagainya. Sekali lagi, sebelum saya melanjutkan pengajian ini, mengajak kepada seluruh khususnya santri dan santriwati Pondok Peserta Wilan 3, lebih khusus karena saya mengajar kitab Durrah di pondok ini kelas 5 dan kelas 6. Saya mengajak kepada seluruh kelas 6 dan kelas 5 untuk selalu berdiam diri di rumahnya masing-masing. Terkecuali ada hal-hal yang penting yang memang harus keluar rumah. Oke, insanul filah, santriwan dan santriwati, sebelum kita membacakan kitab-kitab ini, mari kita hadrah dulu. Mudah-mudahan kita semuanya barokah mengirimkan Fatihah kepada pengarang kitab ini, juga kepada Rasulullah sebelumnya, juga kepada guru-guru kita mendapatkan manfaat dari kitab ini, dan juga kita mendapatkan lindungan doa. Mudah-mudahan kita semua terhindar dari hal-hal yang membahayakan diri kita. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Liridailah Rabbina bil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitul kiram. Susun Sultani Auliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrul azid. Susun Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syaikh Al-Akhbari. Lomangtang nafana Allahu bi ulumihi wa qadasul qaburahu. Susun jami'i masyayikhina alladzi lam yughasmun wa fawahidan. Susun ila ruhi ama pagelaran Kyai Muhyiddin bin Ahmad Nari. Susun ila ruhi walihadiyatina li salamatina fid din wa dunya wal akhirah walihasil jami maqasidana wala kulli yasin qaliha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Insanu fillah, santriwan dan santriwati. Di sini saya akan melanjutkan cek bahasa Sunda nama Hanca kelas 6 Salafiyah. Dimohon untuk kelas 6 Salafiyah yang dibawa kitabnya ke rumah, silakan untuk membuka kitabnya masing-masing. Kita akan melanjutkan Hanca kita di Pondok Pesantren Pageran 3. Untuk yang lainnya menyimak saja, atau yang tidak dibawa ketinggalan di pondok, menyimak saja daripada keliran di rumah. Lebih baik kita mendengarkan kalimat-kalimat yang bermanfaat untuk diri kita masing-masing. Saya akan lanjutkan, yaitu tentang bab al-majlis sadisu wa isruna, pengajian nomor ke-26, di mana pengajian ini menjelaskan tentang fadilatis akho, tentang keutamaan orang yang dermawan. Kalau dalam kitab saya itu halaman 95. Silakan bisa dibuka, kita lanjutkan. Dan saya logatnya akan mengundangkan seperti biasa
memakai bahasa Sunda. Adapun nanti sedikit penjelasannya, bahasanya campur aduk ya. Tas ngertos mungkin semuanya bahasa Sunda, masa orang Jawa Barat tidak paham Sunda. Ya mohon maaf bahasanya, Bapak akan menggunakan bahasa sebagaimana biasanya di pesantren. Sudah siap semuanya? Oke, perhatikan baik-baik, mudah-mudahan ini menjadi amal ibadah kita. Tetap di rumah sambil mendengarkan hadis-hadis yang ada di kitab Duratun Nasihin. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bil muradi. An Abi Hurairah, katam piti Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, annahu sanyanyana Abu Hurairah qala ngadawuh Abu Hurairah qala ngadawuh sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sajalma tasaddaqo anu bersedekah anu nyodakohkeun bi adli tamrotin kalawan sebanding atau sajajar satu buah korma, hiji korma, min kasbin tayyibin dari ti usaha anu sae, wala yakbalu jeung moal nampi sallallahu Allah illa tayyiba. Dibaca illa tayyibu boleh, dibaca illa tayyiba juga boleh. Illa tayyibu kecuali yang baik, kecuali anu sae hartosna halal. Fa innallaha maka saanyana Allah yakbalu bakal nampi Allah hakana eta sedekah biyaminihi ku atanapi kalawan zatna Allah. Ini diartikeun yaminihi ali secara harfi nama yamin itu kan tangan kanan gitu kan ya. Katuhu cek Sunda nama gitu. Tapi bukan berarti Allah gaduh tangan katuhu gitu. Dina zatna Allah tina lamun Allah nampi ku panangan katuna berarti eta teh Allah teh ridho ka eta jalma bakal ditampi gitu. Ku Allah. Sabaliknya lamun Allah nampina teh ku tangan naon namina kencana secara majazi, secara majaz, secara perumpamaan berarti artinya teh Allah teh bendu ka eta jalma, benci ka eta jalma. Seperti dina dawuhan Rasulullah sanes, jaga di yaumil kiamat teh buku amal perbuatan urang teh dipasihkeun ka urang, aya anu dipasihkeun ti kabelah katuhu, aya dipasihkeun ti belah kanan, ti belah kenca. Taeta anu dipasihkeun ti belah katuhu berarti eta jalma teh bakal menang nikmati Allah. Sabaliknya jalma anu menang buku amal perbuatan di akhirat dibikeun ti belah kenca berarti eta jalma teh bakal menang siksana Allah kabeh dituna nerakana Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Bahkan dina wudu kan aya doana kumaha keur nyuci tangan, doa supaya orang menang. Allahumma atini kitabi biyamini. Ya Allah pasikeun buku amal perbuatan abdi jaga di akhirat teh biyamini ti katuhu hartina yang menang ridho ti Gusti. Terus urang ngumbah leungeun nu kenca. Doa di Allahumma la tu'ti. Ya Allah tong dipasihkeun gitunya amal perbuatan abdi ti belah kenca, artina berarti mudah-mudahan orang teh jaga di akhirat teh buku perbuatan orang teh teu dipasihkeun ti belah kenca supados teu meunang siksa Allah Subhanahu wa taala. Eta maksudna pakin Allahu alamnya.
Jadi sajalma anu sodako gitu nya ku hiji korma, ku saberat hiji korma gitu nya, sajajar dengan hiji korma, kemudian eta korma teh dihasilkeun tina cara anu halal, menang usaha anu sae nu halal gitu. Maka Allah cenah bakal nampi ka eta sedekah teh ti tangan anu katuhu, hartosna bakal ditampi, bakal menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Eta syaratna. Jadi syaratna teh kedah ku jalan anu tayyib, ku jalan anu sae. Jalan salah mah menang beban duit ti Allah. Nya korma nama disedekahkeun. Tapi hasilna ti mana teh menangna? Misalkan menang maling teh muncul santri teh mah menang ngabandring teras murag. Nu batur eta mah nya salahnya moal menang. Ya. Sesuatu yang diawi dengan kesalahan, maka kesananya juga akan salah. Sebaliknya sesuatu yang diawi dengan sesuatu yang benar, maka akan benar, kebenaran yang akan datang, manfaat yang baik untuk kita yang akan datang. Sababnya sabab wala yaqbalullahu illa thayyiba. Allah tidak akan menerima sesuatu kecuali yang baik-baik. Nah, sedekah ini kita mereview dulu sejenak gitu kan. Bahasan-bahasan kita sebelumnya ya, tentang manfaat, tentang fadilah, bagaimana orang-orang yang dermawan, bagaimana orang-orang yang suka memberi kepada orang lain, dan juga ada hikayat-hikayat yang harus dijadikan sebagai iktibar untuk kita, bagaimana hinanya orang yang tidak dermawan, bagaimana hinanya orang yang pelit, bagaimana hinanya orang yang kikir. Ya. Kita tahu dulu zaman Nabi Musa ya, zaman ada Fir'aun ya. Kemudian ada Qarun sebelumnya, dan di zaman Nabi Muhammad diterangkan di sini ada yang namanya Sa'labah. Bapak review, saya review kembali kisah Sa'labah ya. Sa'labah itu adalah sahabat Rasul yang sangat cek Sunda nama getol ibadahna, lekat pisan ibadahna, anjeunna teu jauh ti masjid. Tapi eta Sa'labah bisa cilaka, bisa hina hirupna di dunia, apalagi di akhirat. Kusabab naon? Kusabab anjeunna kikir pelit mu ngaluarkeun zakat. Sa'labah teh ganya cinta ka masjid asal nama. Sa'labah teh asal nama jami nu pakir, jami nu miskin. Bahkan saking miskinna Sa'labah, baju hiji kudu anjeun pamajikanana. Ya. Jadi Sa'labah mah saking miskinna nih satacan kupur ya. Satacan kupur nikmatna saking miskinna baju hiji dipaku duaan jeung istrina. Di mana Sa'labah make baju nek salat, berarti Sa'labah make baju istrina teranjang. Di mana istrina rek salat, berarti Sa'labah teranjang, istrina make baju. Tah ketika Sa'labah gitu nya menta ka Rasul. Rasul atuh abdi teh dibangga-bangating miskin wae hirup teh, pangdoakeun Rasul. Naon ngaran Rasul? Cek Rasul, Sa'labah mah kuat geus sakieu mending kieu cek Rasul. Tetep Sa'labah eta menta ka sampai 3 kalina sehingga eta Sa'labah didoakeun ku Rasul. Akhirnya da doa Rasul teh artinya jadi maksum. Nya. Dibere modal ku Rasul tah Sa'labah hiji domba urus. Ternyata eta domba teh ngalobaan. Hari demi hari lobaan. Saking lobana eta domba, si Sa'labah asalna tadina sok-sok berjamaah setiap 5 waktu. Akhirnya salat berjamaah teh ngan isya, subuh jeung magrib bungkul. Pertama eta. Ya, bisa kene. Teras nambahan deui dombana teh. Kitu nya. Saking sibukna sehingga ngajauhan tempatnya teh mah teh di kota Madinah, ngajauhan ti kota. Jadi jauh ke masjid teh. Ya, saking loba dombana sibuk ongko si Sa'labah
asalna tadina sok salat berjamaah maghrib isya subuh teh tungtungna tara salat berjamaah ka masjid kan Jumatan wungkul gitu kan salat nanti di eta nawe di ladangna bari ngagon domba leung kene masih kene ternyata tambah deui ku Allah teh nya asal sok Jumahan jadi tara Jumaah hingga terus ngajauhan ti Rasul terus ngajauhan ti Allah kesabartana hiji waktu dipenta jakatna cek Rasul nya henteu masihan teu mikeun nya nah sebab kitu salabah hirupna cilaka di dunia oge di akhirat hina ieu kedah menjadi itibar kurang sadayana ya santriwan dan santriwati khususna kelas 6 kelas 5 ya. Jadi kita sebagai muslim yang sejati sebagai insan yang mengaku beriman kepada Allah ya maka harus memiliki sifat saho atau dermawan atau mampu nanti ketika kalian sudah punya pekerjaan, kalian sudah punya penghasilan, jangan lupa zakatnya. Naudzubillah min dzalik. Kita jangan sampai seperti Sa'labah, seperti Qarun, seperti apalagi Fir'aun, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini kembali kepada bacaan ini. Jadi barang siapa kata Allah, Bapak ulangi, saya ulangi, yang menyodokahkeun, anu nyodokahkeun ya, sebesar sarua jeung beratna hiji korma tina jalan anu sae, maka eta jalma teh, maka eta sedekah teh bakal ditampi ku Allah. Bahkan sanes ditampi wungkul aya kelanjutanna ya halis. Ya, summa yurabbi gitu nya. Terus Allah bakal ngurus atanapi naon? Bisalah ngembangkeun kitu nya lisahibiha pikeun sahibna eta sodako pikeun anu sodakohna kitu nya kama yurabi saperti ngurus saha ahadukum sasaeji marana kabeh pilwahu kana naon kana anak himar tanapi nyebabkeun kana anak onta gitu. Hatta takuna sehingga bukti atas sedekah mislal jabali. Seperti gunung. Tuh, salah satu kelebihan sedekah teh bakal tikal-tikal ku Allah ganjaranana. Ya. Bukan hanya diterima saja, bukan hanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala saja, ya pahalanya akan dilipat gandakan. Di sini diumpamakan, diibaratkan ya seperti ngembangkeun hiji jalma ngingu anak kuda sehingga eta anak kuda teh anakan loba nepi ka pinuh kandangna. Atanapi di dieu mah hatta takun misla jabali. Nya. Eta ganjaran sedekah teh ku Allah ditikal-tikal sehingga menjadi saumpama gunung. Subhanallah. Ya. Ini adalah salah satu kelebihan bagi orang yang suka sedekah, bagi orang yang suka membayar zakat. Istirahat dulu. Jadi harus yakin kepada Allah. Wal muradu, nah geningan ada yang ada yang dimaksud bidzalika kana naon ngurusna Allah. Atanapi ngembangkeunna Allah kana sedekah teh eta yu'azimu ngagungkeun Allah zataha kana zatna sedekah. Wa yubariku jeung bakal ngaberkahkeun Allah fiha dina eta sedekah. Wa yazidu jeung bakal nambahan Allah ha kana eta sedekah min fadlihi tina karunia Allah Subhanahu wa taala. Hatta taskula sehingga berat atanapi hatta ya taskula sehingga ngaberatkeun eta sedekah fil mizan dina timbangan. Tah maksudna Allah ngurus, maksudna Allah ngembangkeun kana pahala sedekah teh maksudna nyata Allah ngagungkeun kana zatna sedekah. Allah bakal ngaberkahkeun dina sedekah. Jalma anu sok sedekah mah bakal
barokah hirupna, barokah di dunia apalagi di akhirat. Hari barokah teh kan sesuatu hal yang positif yang kita dapatkan, barokah. Jadi akan mendapatkan hal-hal yang positif dari sedekah tersebut. Juga akan ditambahkan oleh yaziduha jeung bakal nambahan. Ya, jadi ari prinsip sedekah jeung prinsip dagang mah beda nya. Ari prinsip sedekah mah lebih naon namina teh? Ketika kita sedekah sedikit, maka Allah bakal membalas lebih besar daripada itu. Nu aya lain ngurangan gitu mikeun teh. Tapi nambahan sedekah. Beda jeung prinsip ekonomi. Nyari mun mikeun 10 ya eueuh 10. Boga duit misalkan 100.000 dibikeun 10.000 tinggal 10.000 deui. Eta prinsip ekonomi gitu kan. Pami prinsip cek Allah Subhanahu wa taala nya urang mikeun 10.000 nya 80.000 sisa duniawi. Hakikat nama eta teh ngaageungan. Ieu sesuai dengan janji Allah bakal ditambahan, teu beunang di dunia di akhirat. Gitu. Jadi orang teu keinginan nyoba cing bas sedekah. Cek awas cek dina hadisna bakal nambahan, sakan sedekah 20.000 pek teh daguan isuk sapoe 2 poe geus saminggu eueuh wae. Nah, pacana kabalas lipat-lipat. Jadi kudu husnudzon ka Allah. Ya, teu dibere di dunia di akhirat. Sok ya, pastilahnya santri sadayana sok coba yakinkeun urang sedekah betul teu bakal nambahan. Karasaku saya pribadi seperti itu. Contohnya tenang, barokah hirupna loba sedekah mah. Komo sedekah wajibna teh mah wajib zakat teh. Jadi bakal tuh wa yaziduha min fadli tina karunia Allah. Ya, jadi lamun urang misalkan sedekah kemudian ditunggu 10.000 ditungguan sampai ka saminggu sabulan teu meunang wae teu balik bisa 100.000 misalkan. Ya. Jadi padilah Allah di sini. Jadi padilah Allah itu bukan hanya uang saja. Bukan hanya materi saja. Ya, padilahna Allah teh, ya. Termasuk ketenangan hidup juga itu padilah dari Allah Subhanahu wa taala. Kebahagiaan hidup, ya, itu juga padilah Allah Subhanahu wa taala. Jadi padilah atau karunia Allah Subhanahu wa taala bukan hanya uang saja. Nah, sehingga karena dikembangkan oleh Allah pahala orang yang bersedekah hatta taskula sehingga ngaberatkeun eta sedekah fil mizani dina mizan timbangan kita. Nah, berarti ini padilah Allah sama nya. Allah akan memberatkan timbangan kita nanti di akhirat karena sedekah kita di dunia itu adalah salah satu contoh dari padilah Allah Subhanahu wa taala. Contoh karunia Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya secara fisik saja. Dilanjutkan wa misdaku hadal hadisi jeung ari benerna ieu hadis eta fi suratil baqarati dikuatkeun aya dina surat al-baqarah yamhaqullahu ar-riba aya tegasna yadhabu bakal ngaleungitkeun sa Allahu Allah barakatahu kana kaberkahan riba wayuhliku jeung bakal ngancurkeun bakal ngaruksakeun Allah al-mala kana harta alladzi anu yadulu asub tihi dina eta ladzi naon aribau atawa tihi dina eta harta naon aribau riba tuh wala yaqbalu jeung moal narima Allah minhu eta jalma filal khairi kana pademelan saena au dibla min dalik awasnya. Jadi tadi naon harta anu disodakohkeun teh anu bakal diterima ku Allah teh syaratna teh naon
nyaeta syaratna meunang nah hate teh meunang ku jalan nu sae munggu Allah Subhanahu wa taala. Tah lamun dikengingna ku jalan nu goreng di dia saumpama meunang riba, riba teh seueurna Allahu akbar nya akhir zaman. Nya akhir zaman di mana riba sudah menguasai ekonomi dunia. Ayeuna urang moal tiasa tos anonimna teh moal tiasa dihindari deui kitu nya. Seueur praktek-praktek jual beli nya anu aya ribaan. Mata kurang kedah berlindung dari riba teh. Contoh aya naon aya bank emok teh nginjem 1 juta nya jadi 2 juta mayarna nya riba fadlun hati-hati. Tah sabalikna berarti salah satunya ada ku riba. Justru na riba mah yadhabullahu barakatahu. Allah bakal nyabut, Allah bakal ngaleungitkeun. Gitu kan ya? Karena kabarokahanna eta harta. Lamun dimenang-menang riba, hati-hati. Bakal nyabut kaberkahanna. Jeung bakal nyilakakeun eta harta teh. Teu di dunya, antosan di akhirat. Seueur nya hadis-hadis anu nyebatkeun naon jalma anu nuang riba gitu nya, pelaku ribana nu nuliskeunana, maklarna gitu kan nya, juru tulisna sadayana kacopetan dosana. Jaga di akhirat. Nyata bayangin ayeuna ada mana aja di akhirat. Ya, itu menang adab. Yang lebih parah wala yaqbalu minhu fil khair. Jalma anu sok nuang riba ku Allah moal ditampi pagawean nu saena. Allahu akbar, hati-hati. Ya. Jalma anu sok nuang harta riba gitu. Atanapi jalma anu sok usaha dengan cara riba, yang paling bahaya itu yaitu Allah wala yaqbalu minhu fil khair. Allah tidak akan menerima ya dari perbuatan-perbuatan yang baik. Merenang salatna moal ditarima, Allahu akbar. Zakatna moal ditarima. Maos Qur'anna moal ditampi itu. Sedekahna ge komo. Nah gitu nya. Tak hati-hati. Sepados amal ibadah urang ditampi ka Allah Subhanahu wa taala. Wa yurabbi as-sadaqati. Masih naon namina teh lanjutan ayat nu yamhaqullah riba wa yurabbi as-sadaqati. Ayat tegasna yazidu bakal nambahan Allah hakana eta sedekah wa yubariku jeung bakal ngaberkahkeun Allah fi halina sedekah fi dunya di dunia. Di dunia wae geus dipasikeun sedekahna kaberkahanana. Apalagi di akhirat. Wa yudaifu jeung bakal nikel-nikel gitu. Naon nikel-nikel teh bahasa Indonesia teh melipat gandakan. Asawaba kana ganjaran fil akhirati di akhirat. Di dunia diberkahkeun, di akhirat dilipat-lipat ganjaranana. Allahu akbar. Dahsyat pisan sedekah. Soalun, satu pertanyaan. Hari ieu hiji ya patarosan pertanyaan. 5 ju'ila. 5 naon sababna ju'ila dijadikeun. Naon sawabul sadaqati. Ganjaran sedekah. Eta abdola leuwih utama min sil amali. Tina sasasana pirang-pirang amal. Jadi sedekah itu senang lebih afdol, lebih utama, lebih sae gitu nya tinimbang sasasana amal sajen. Jawabun maka sebuah jawaban. Ini menurut musannif ya. Syekh Utsman Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakari Al-Khaubari. Di anna ita'al mali jawabanna teh karena sanyanyana mere harta eta syadu leuwih hese leuwih banget ala nafsi netepan kana nafsu.
min sairil amali tina sasasana pirang-pirang amal. Hiji eta jawabanna gitu. Dan sababna sedekah teh leuwih halus, leuwih afdol, leuwih utama dari pirang-pirang pagawean sejen. Pertama nyata karena mere harta mah hese sok lebarnya. Ayeuna boga duit 1 juta. Dalam bar sedekahkan 1000 ge. Nya mun 1000 kurang 1 juta na meureunnan. Ya. Apalagi apa namanya? Barang-barang antik, barang-barang yang kita cintai susah gitu. Kadang-kadang kita makan naon sedekah teh nyedakohkeun ieu termasuk saya pribadi ya belum bisanya. Sedekah teh anu tos dipake ning pakaian kitu nya. Anu bogoh kene ada resep kana disimpen. Tah, naon sababna matakna are sedekah teh leuwih sae, leuwih afdal, leuwih utama dari amal mah saja nya eta hese. Hese nafsu teh kitu. Hese. Wa kullu amalin jeung ari satiap amal mahabbatuhu wa kullu amalin yang ari satiap amal mahabbatuhu eta ari anu dipikaresepna ku jalma eta aksara leuwih loba. Pasawabuhu maka ari ganjaranna de ganjaranana eta aksara leuwih loba. Lima pikeun perkara ruwiya anu disriwayatkeun anin anhu ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdulul amali ari pangutama-utamana amal, ari pangutama-utamana pirang-pirang amal eta ahmazuha. Naon pangberat-beratna kitu nya. Panghesek-hesekna. Pang naonnya pangberat-beratna eta amal. Hese ngalaksanakeunana. Nya. Sok kira-kira urang boga duit 100.000 salembar, 50.000 salembar, 10.000 salembar, 5.000 salembar, 1.000 salembar, mana anu dibikeun? Pasti lagi 1.000. Tah iman urang mah di dinya. Nya. Padahal lamun kaitkan ka Allah mah anu kedah dipasikeun teh 100.000 pang gedena. Cek hitungan keyakinan ka Allah mah gitu nya. Tapi kita mah termasuk saya pribadi gitu ya, belum keimananna masih tingkat naonnya? Tingkat kecek-kecek ya Allah ya kain tabarakallah. Tapi mesti kita harus ada keinginan seperti itu. Tak ese gitu nya mikeun harta anu dipika cinta ku urang. Matakunan sababna tadi sebatkeun ari sedekah teh lebih besar, lebih afdol, lebih utama dibandingkan amal-amal dengan yang lain, ya karena itu sulit untuk memberikan. Ya, kita suka merasa lebar cek Sunda nama. Ya. Dua duit 10.000 dibicen 2.000 kan ada 4.000, kan 2.000 na lebar, lumayan keur micilok, masuk micilok gitu. Ya. Masa gitu, ya. Jadi lebih besar. Memerangi hawa nafsunya gitu, misal. Dibandingkan yang sholat gitu nya, da sholat itu make biaya gitu. Make biaya maksudnya ya asal aya nu bentuk orat jadi sholat sedekah kan lamun sedekah cek materi kudu aya materina. Ya. Kama qala Allah seperti tos ngadawuh Allah taala fi Ali Imran di nasihat Ali Imran. Allahu a'lam bimuradi. Lam tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Lan tanalu moal meunang maraneh kabeh al birra kana kasayan, kana kahalusan. Tegesna lan tabluhu moal nepi maraneh kabeh haqiqatal birri. Ya. Haqiqatal birri kana hakikatna kahadean, kana hakikatna kaalusan. Hatta tunfiku sehingga ngainfakeun maraneh kabeh
mimma tina perkara tuhibuna anu dipika cinta kumaraneh kabeh. Aya tegasna hatta tatasoddaq ya tasoddaqu hatta tatasoddaqu sehingga sedekah maraneh kabeh min amwalikum tina harta maraneh kabeh allati anu tuhibbuna mika cinta maraneh kabeh hak kana eta harta. Allahu akbar. Nya. Jadi urang mah lamun ninggalkan ayat ieu merasa diri bener teh kayaknya jauh kana hakikat bener teh gitu. Beda bener jeung hakikat bener gitu. Urang mah karek bener wungkul atuh cek urang wallahu alam cek Allah. Betul bener teh gitu. Cirina jalma anu geus bener secara hakikat nyata jalma lamun dina ayat ieu geus mampu ngainpakeun nyodakohkeun kana harta anu dipika cintana. Kata ditu ya urang mah kadang-kadang sedekah teh mere baju ka batu teh baju urut geus teu kapake nya tadi teu lapak oge daripada henteu alkum kan bener nilai sedekahna gitu nya. Karek bener teh tadi can nyampe kana iman hakikatul bir gitu nya. Can nyampe kana hakikatna bener karek bener ngumpul gitu nya. Kalau menjalma tos mampu nyedakohkeun kana harta anu dipika cintana maka eta jalma tos nyampe imanna kana hakikatul bir nya hakikat anu bener hakikat kabeneran. Masya Allah ini saya yang bener itu. Maya duit tadi teh mah aya 3 lembar teh mah 100.000 50.000 asapura dibelikan 100.000 anu hayang nyampe hakikat bener teh kurang macan mampu kan. Tapi naon sakadigar ikhlasna gitu nya daripada henteu ngalambilangan meureun ulang can meunang derajat jalma nu meunang hakikat kana kabeneran. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Wa ma tunfiqu jeung perkara tunfiqu anu ngainfaqkeun maraneh kabeh min syai'in tina ieu perkara fa innallaha maka sayyidina Allah bihi kana itu mah eta alimun anu maha uningan. Sebesar apapun yang kita sedekahkan ini ya alimun Allah maha uningan ya. Meskipun saeutik sedekahna misalkan Allah mah uningan wios daripada henteu ngan langkung sae abdul berenang namun urang hayang iman urang hayang nyampe kana hakikatul bir berarti kudu mampu gitu kan naon namina teh ngainfaqkeun kana harta urang anu urang dicintai. Ayat tegasna Allah wari Allah taala nu maluhur eta ya'lamu terang Allah kana eta perkara kana eta Yuzawidu jeung bakal yujaji jeung bakal ngabales Allah alaihi kana eta perkara. Gitu nya. Udah tuh bikori masakoh, itu kan Allah ge ganjaran mah tergantung masakoh urang, tergantung usaha urang, kaulutan urang gitu. Soalnya dina teh sama dina sedekah ge. Mun sedekahna 1.000 nya mah 1.000 ganjaran gitu nya. Kalau 2.000 bakal beda gitu nya. Bakal beda. Jadi mesti seketiga alhamdulillah gitu nya daripada itu. Sebenarnya termasuk benar tapi berenang can hakikatul bir di Al-Qur'an. Dan nyampe hakikatna kabenaran. Akhraja ngaluarkeun kita aya mim jeung jim nya maja. Atasna meureun kata naon Imam Ibnu Majah. An Jabir radhiyallahu anhu katampi ti Jabir radhiyallahu taala anhu.
annahu sanyanyana Jabir radhiyallahu anhu qala ngadawu khotbah geus khutbah nah kabisadaya ringkas genep araya teh kitabna coba dilogat nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ta'ala alaihi wasallam faqala maka ngadawu Rasul ya ayuhan nas jadi di waktu Rasul na ya hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Majah gitu nya pernah khutbah anu isi khutbahna ieu ya ayuhan nas cek Rasul wahai sakabeh manusia anu haladi di dunya pangatunnya tubuh kudu tobat maraneh kabeh ilallahi ka Allah ta'ala nu maha luhur qabla an tamutu samameh yen maraot maraneh kabeh jadi tobatnya memeh mah memeh mau geus maot mah moal bisa tobat wabadiru jeung kudu bersegera buru-buru gitu nya bil a'mali sholihati kana pirang-pirang amal anu sae anu salehah anu saleh qobla antas bulu sameme yen sibuk maraneh kabeh sameme yen katumpul maraneh kabeh wasilu jeung kudu nyambungkeun maraneh kabeh alladzi anu bainakum antara maraneh kabeh wa baina rabbikum jeung antara pangeran maraneh kabeh bikas roti zikrikum ku loba zikirna maraneh kabeh lahu ka Allah taala nu maha luhur bacakeun heula wa aksiru jeung kudu ngalobakeun maraneh kabeh asodakota kana sodako fisirri dina sembunyi-sembunyi dina rahasia wal alaniyati jeung dina terang-terangan turzaku maka bakal dirizkian maraneh kabeh watun soru jeung bakal ditolongan maraneh kabeh watuh baru jeung bakal watu jebaru jeung bakal ditambalan maraneh kabeh atasna beungan cukup jadi cukupi lah cukupan maraneh kabeh nah ieu teh satu isi sebenarnya khutbah Rasul ya Rasul wasiat kata Nabi memerintah kepada orang-orang waktu itu dan umumnya untuk kita semua tubu ilallahi qabla mautakum qabla an tamutu bertobatlah kalian sebelum mati sebelum meninggal karena batas tobat itu ya sampai sakatul maut ada yang mengatakan katanya sampai sampai ruh itu sampai tenggorokan itu batas seorang bisa tobat kepada Allah kalau ruh sudah keluar dari jiwanya dari badannya berarti tutuplah pintu tobat maka marilah kita tobat kepada Allah Subhanahu wa taala tobat itu kembali kepada Allah kembali ke jalan kebenaran yang punya salah ditinggalkan kesalahan anak ya. Kembali pada kebaikan santri harus tobat semuanya baik tobat secara secara maknawi gitu ya tobat kepada Allah baik juga tobat secara harfiah ya di pesantren banyak melanggar pesantren omongan pengurus gitu kan ya pesantren bandel gitu kan. Baik kita tobat
Mari kita kembali kepada apa? Kembali secara harfi ya, tobat secara harfi, kembali kepada jalan yang benar, yang mengikuti kegiatan-kegiatan, gitu kan ya, yang sudah ditentukan di pesantren, mengikuti aturan-aturannya. Itu tobat. Sok santri gak terobat, ya. Terutama kelas 6 nih, kelas 2 SMA, anu harese, sholat subuh harese, gitu kan? Ayo kasih biran, sebutkan tong jalmina. Tang, kemah mun uih di kapondok, ayo kita tobat. Ya, yang sudah beres sudah. Sekarang, apalagi kelas 3, ya. Baik SMA, SMK, SMP, bagi sudah kelas 3 harus menjadi husnul khotimah di sini. Ya, mutadina subuh harese, enema tong hese, tobat. Mutadina sok ngalanggar wae aturan, enema tong ngalanggar aturan. Itu perintah Allah, perintah Rasul. Bukan perintah saya yang membacakan. Tapi perintah Rasul. Dengan ya, kalian disuruh untuk mentaati peraturan di sini di pondok pesantren, itu bukan perintah saya sebetulnya, perintah Rasul. Ya. Hakikatnya perintah Rasul, ya. Syariatnya perintah Rasul, hakikatnya perintah Allah Subhanahu wa taala. Untuk kembali pada jalan yang benar. Itu tobat secara harfiah ya. Adapun tobat secara hakikatnya ya berarti kita bertobat terhadap dosa-dosa yang telah kita perbuat. Kembali aslinya dosa itu dosa kita lakukan. Nah, kita harus tobat sebagai makhluk hidup. Kalau kita ingin bahagia di dunia dan akhirat. Badiru kemudian kata Rasul yang kudu bersegeralah bil a'mali sholihati qabla an tasbih. Ya, bersegeralah kalian untuk laksanakan amal-amal atau pekerjaan yang baik sebelum Anda sibuk. Karena kalau sudah sibuk, katanya amal. Maka kalau kesibuk, kenyampe berdoain ya di rumah, dirumahkan santri semuanya. Kesempatan untuk memperbanyak amal yang baik. Kenapa? Karena di rumah kan nyantai. Sebenarnya tidak sepadat di pesantren dulu. Di rumah itu lebih banyak leluasa waktunya. Gunakan dengan hal-hal yang baik. Ya. Sebelum nanti datangnya sibuk. Jadi dalam amal-amal sema tong dingkeng deui ais ka dewe ngaji teh, ais ka dewe salat teh. Ais itu jangan seperti itu. Kalau mampu sekarang kerjakan dengan baik mungkin. Ras wasilu alladzi bainakum wa rabbakum bi tasdiri dzikrikum lahu ta'ala. Ya. Sambungkanlah ya terhadap apa? Antara kalian dengan Tuhan kalian bikosodik dengan perbanyak zikir. Jadi salah satu kita untuk berhubungan dengan Allah itu adalah banyak zikir. Ya. Kalau kita ingin disambungkan dengan apa? Dengan orang lain bersilaturahmi, juga ya. Dengan Allah mah cara kita nyambung kepada Allah, cara kita bertemu dengan Allah yaitu berbanyak zikir. Ya. Kalau kita ingin nyambung atau katakanlah dengan seseorang gitu kan ya, di telepon tuh nyambung dengan telepon. Kalau dengan Allah cara nyambungnya itu, cara connectnya itu, cara nelpon itu atau dengan berzikir. Ya. Baik zikir lisan, ucapan, zikir af'al, pekerjaan, nanti pada melan, zikir qalbi, zikir hati. Jadi cara kita untuk bisa nyambung dengan Allah, cara kita untuk bisa connect dengan Allah adalah dengan perbanyak zikir. Ya, zikir itu bukannya subhanallah, alhamdulillah, tidak hanya seperti itu. Bisa juga dengan perbuatan, perkataan, hati. Zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Terakhir wa aksiru as-shadaqata
fi sirri wa alaniyati. Perbanyaklah kata Rasul itu sedekah, ya. Baik secara sembunyi-sembunyi ataupun secara terang-terangan. Jadi boleh gitu ya. Jadi cara kita sedekah itu boleh dua cara. Boleh kita itu sedekah itu secara sembunyi, artinya orang lain tidak mengetahuinya. Bahkan orang yang disedekahi oleh kita tidak tahu itu dari siapa. Ada juga sedekah yang terang-terangan. Yang penting niatnya. Namun hati-hati gitu kan ya, sedekah sudah terang-terangan. Kalau ada niat di balik itu, niat yang lain selain dari Allah Subhanahu wa taala, maka itu tidak baik. Niat terang-terangan sedekah karena ria, ingin dipuji oleh orang lain, nah itu mah tidak akan diterima oleh Allah. Karena jangan salah, tidak tayyibun. Sedangkan Allah itu tadi disebutkan akan menerima sesuatu itu illa tayyiban atau illa tayyibu, kecuali yang baik gitu kan. Jadi boleh dua cara kita bersedekah. Bisa secara terang-terangan, bisa secara sembunyi-sembunyi. Yang harus kita perhatikan adalah niat, gitu ya. Ketulusan hati. Kalau misalkan dengan secara terang-terangan akan mau namanya memunculkan niat kita melenceng, ya lebih baik dengan terang-terangan lah, supaya tidak tidak sia-sia harta yang kita berikan kepada orang lain. Lebih baik sembunyi-sembunyi saja. Apa balasan dari Allah orang yang memberi sedekah, orang yang memperbanyak sedekah? Tunzaku, akan dikasih rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya saya bilang tadi rezeki itu jangan selalu image kita, jangan patokan rezeki itu duit, tidak seperti itu. Ya, sehat juga rezeki itu teh. Gitu ya, hidup tenang juga rezeki, hujan ini rezeki. Sekarang alhamdulillah ya di Pondok Tegal 3 diberi hujan lumayan besar, mudah-mudahan ini menjadi hujan rahmat, hujan rahmah, hujan kasih sayang, hujan yang membawa kedamaian. Amin ya Allah rabbal alamin. Jadi pahala atau manfaat orang yang banyak sedekah itu pertama, baik secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan, akan dikasih rezeki Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan menganalogikan rezeki itu berupa uang saja, tidak. Banyak. Kita mendapat pasangan solehah itu juga rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ya, laki-laki mendapatkan istri yang solehah itu rezeki. Sebaliknya wanita mendapatkan suami yang soleh itu juga rezeki. Orang tua mendapatkan anak yang soleh itu juga rezeki. Ya, kita misalkan di suatu lembaga mendapatkan kedudukan, juga itu rezeki kalau kita bisa menjalankan amanahnya. Itu yang pertama ya, manfaat orang yang banyak sedekah akan dikasih rezeki Allah Subhanahu wa taala. Yakin. Kemudian watun soru akan ditolong, gitu ya. Akan ditolong Allah Subhanahu wa taala. Baik di dunia juga di akhirat. Pernahkah kalian selama ini mendengar orang yang suka bersedekah, orang yang dermawan itu miskin, pernah enggak? Saya pribadi belum pernah menyaksikan atau melihat atau mendengar seeta gara-gara si A katakanlah jadi miskin pisan, saat naon loba sedekah. Saya belum pernah. Gitu ya. Kalau ada yang pernah, coba nanti datang ke pondok kasih tahu Bapak. Ya, belum pernah sama sekali. Tapi yang banyak yang pernah saya dengar, banyak saya lihat dan saya perhatikan, banyak orang yang banyak sedekah ternyata kehidupannya Allahu Akbar, kelihatan indah, ya, hartanya semakin bertambah. Jadi akan ditolong Allah Subhanahu wa taala. Ditolong di dunia, apalagi di akhirat. Karena tadi apa? Karena ganjaran atau nanti pahala orang yang sedekah oleh Allah Subhanahu wa taala akan dikembangkan nanti di akhirat itu. Ya, akan disimpan dalam timbangan dan akan memberatkan timbangan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Maka harus cintailah sedekah.
waktu baru jangan kan ditambah untuk Sunda namanya Allahumma jiburna dina atahiyat akhir kan ada kan ya doa wajiburna wajiburni yang maksudnya benar nyukupannya orang yang sudah itu kan dicukupi ya tidak akan kekurangan yakin yakinnya ya seperti yang tadi saya bilang saya belum pernah melihat atau mendengar orang yang suka sedekah hidupnya tidak berkecukupan. Yang ada berkecukupan sampai ya. Bahkan lebih ya, maka belajar dari sekarang ya. Misal dulu itulah mohon izin untuk minum dulu. Kita lanjutkan. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu ari sedekah eta tasuddu ngonci sebenarnya atanapi nutupkeun sabaina kana 70 naonana baban pantok minasuki tina kagorengan. Jadi sedekah itu akan mengunci kita dari hal-hal yang jelek. Makanya ada di dalam kitab dalam kitab apa namanya itu? Tahful Qaul gitu kan ya. Sedekah itu menolak balai gitu kan ya. Nah, cocok dengan sekarang nih gitu ya. Indonesia lagi dilanda musibah, lagi dilanda bencana dengan adanya virus ya, coronavirus ya, atau COVID-19 ya. Insya Allah dengan sedekah, dengan keyakinan kita lanjut. Setelah tutup ya sok tutupnya insan berpilah santriwan dan santriwati wabil khusus kelas 6 dan 45 Salafiah Pondok 3, mohon maaf karena ada gangguan teknis di sini. Alhamdulillah mati lampu sehingga tadinya jadwal kita sampai jam 3 sore. Mohon maaf dengan sangat mendadak harus dihentikan sejenak ya. Insyaallah kita lanjutkan nanti hari Kamis. Mudah-mudahan kita diberi kesehatan semuanya dan semuanya mempunyai kuota semua juga. Karena tanpa punya kuota mau bisa ngiluan pengajian seperti ini ya. Kita tutup dulu. Yang sudah menyimak saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan ini menjadi amal baik kita dan dicatat Allah Subhanahu wa taala sebagai pahala di yaumil kiamat. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa kifatul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.